Neng, stres aing ah ning useup ah. Mana tuh lauk itu orang nyorang. Hah? Naon sia Karman? Bang Joko teh cager teu? Sehat aing mah. Useup naon? Garing. Kumaha aing we tuh? Jujur-jujur aing, balong-balong aing. Nah, sia nu repot. Nah, dirasa. Kumaha aing, aing hayang nguseup. Lamun nguseup aya caian maleukeun. Aya lauk. Da ieu mah garing kangkung aya ge tuh. Jadi sia nuduhkeun ka aing teh stres gitu mah. Eh lain nuduh. Ngan lamun anu kieu mah biasana gitu. Stres. Nying. Goblok. Oh, aing keur nguseup. Lagian halodo-halodo kieu nguseup tumpuk garing kieu. Mun bahaya tuh mana tuturut si Karman. Lain mancing lauk eta mah mancing keributan. Usil pisan. Yang loba istikbar. Kasih icih beja. Eh kurang beja kasih icih gitu lain nya. Loba titah loba istikbar bangsa salakinya. Salakina salakina titah loba istikbar ya. Duh ampun teuing. Ya Allah. Ih. Oh, lagi aing yang nguseup. Itu mah nguseup dina saat. Bebas mah. Anu stres mah bebas. Apa sih, apa sih, coba.